Satu, dua, tiga. Udah ramah Bu. Bapak-bapak sehat. Nuhun. Ada waktu 1 jam buat saya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dahu ma ba'd. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa laqad data'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubshiruna biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Amma ba'du. Bapak Ibu para sepuh nu dipindih sepuh kusim kuring hormatan sim kuring, wabil khusus ketua jamaah Bojong Pulus Teguir. Jadi Bojong teh nyisi Pulus duit di duit terada hese. Mata masjid cai kabanyiran. Bojong Pulus ya. Ibu-ibu, bapak-bapak, wabil khusus oge ketua ranting Pak Sabto, Ustaz Sabto, namanya ngabodor saeutik. Make nyebutan walu juga urang Pangalengan saya. Suganda benar bahasa Arab. Itu bahasa Inggris lain, Arab lain, Sunda lain, teh bahasa naon. Setiap umat Islam sholat dina surat Al-Fatihah teu aya diindipentaku Allah ka Allah kecuali minta hidayah. Bahasana ihdinas syiratal mustaqim. Tunjukkeun abdi sadaya kana jalan anu lempeng. Bahas dinas enjing ieu urang ngabahas tentang hidayah. Sabab lamun jalma hirup teu make petunjuk bakal sasat. Jika nu rek ka Jakarta abus kana tol supir ustad baheula teu bisa maca da buta huruf. Lempeng we. Teuing ka mana? Ustad rek ngebujeng seminar di Hotel Merdeka. Asar teh kukurilingan keneh. Seminar jam 10 dugi ke jam 2. Angkat di Bandung jam genep enjing-enjing, jam 3 teh kukurilingan keneh. Cente amin sia bah mana deul. Duka sana Pak. Tehangan atuh baca teh. Sana punten Pak, bapakna kulem wae. Lain bapak kulem wae maneh teu besus maca. Nawawi sana henteu, astagfirullah. Lain ngomong ka aing goblok sia. Teu balik jalan. Sugan teh bisa maca eta teh biasa. Atuh jam 4 teh kukurilingan keneh Pak Amod. Tungtun mah balik deui we wungkul ngadon sarewena mobil nu sasab lantaran teu bisa maca petunjuk nu aya di jalan. Aya Google Map ya, moal aya sasab.
Ngan lamun geus kaliwat beuki jauh sasabdi wae. Tapi alo usen mah beda. Sih, teu apa jalan, maca hese meureun teu bisa. Terus ngajak musyawarah, na mobil itu sana wah sasab sana ya. Nah, make sasab dalin sawah jalan kene. Sasab malah geus abus ka sawah mobil sasab. Tungtungna teu nepi di wae. Bapak-bapak, ibu-ibu, hidayah, petunjuk itu must be find. Haza fa innal hayata huda. Bahwa petunjuk itu sangat penting sekali karena hidup sangat tergantung sejauh mana ngamanfaatkan petunjuk. Ustaz naon sih ari hidayah cek bahasa Arab, cek bahasa urang mah pituduh. Ilmu cek istilah para ulama at-tariqatu al-muwasil al-madlub. Ari petunjuk teh adalah at-tariqatu sebuah metode, cara, jalan al-muwasilu nu bisa nganterkeun al-madlub anu dituju. Cara, jalan nu bisa nganterkeun karena tujuan, maka itulah yang disebut hidayah. Ke umat Islam hidayah penting, sebab kudu bisa nganterkeun. Ngan nu jadi masalah tujuan orang naon. Cing usah dek naros, tujuan orang teh naon. Sok tihirup tiba heula geus tereh mararaot. Tujuan orang hirup teh naon, Bu? Mencari, lain mencari. Mengharap. Mengharap apa, Bu? Sepakat bahwa hidup kita awas ingat sekali deui hirup teh mengharap ridho tujuan teh eta ngendrek nepi ka dinya gampang, Bu. Dek ka Jakarta ge bulak belokna teh lumayan, unggal belok mayar. Ayeuna mah di jalan teh matak mawa mobil tong dibelokkeun empet. Kudu mayar belok ge. Maka hidayah itu al-muwasilu il matlub, metode cara ngarah nepina kanu dituju jeung tujuan. Oleh karena itu berdoa di dalam Quran setiap kali sholat, ihdinas syiratal, dilajengkeun syiratal ladzina an'amta ghairil maghdubi alaihim. Teruskeun atuh. Meneh hese. Make amin. Nah tina amin dah, Bu. Teman-teman. Waladolin hartosna amin teh naon? Astaga wae. Jika nyanyi Indonesia ari sorangan teu apal babarengan. Ibu-ibu Pak Amud guru. Kita nyanyi Indonesia Raya sorangan moal apaleun. Lamun bareng kakara di dia. Di kalangan para ulama, para penafsir Quran ngabagi hidayah karena 4 bentuk hidayah.
Nu kahiji hidayatul wijdan. Apa sih hidayatul wijdan itu? Adalah hidayah yang Allah berikan sebagai modal awal hidup manusia. Maka sok disebut hidayah bawaan. Namanya insting. Aya nu lahiran boga orok. Orok teh ceurik we. Itu hidayah. Nu jadi indung ngarti di mana orok ceurik langsung ngaluarkeun ngaluarkeun naon, Pak? Mun asa-asa. Ngaluarkeun asi rada santun saeutik tong susua. Nah, ujug-ujug gerawa ngaluarkeun asi. Di mana? Lantaran budak ceurik. Bawaan. Geus dienenan teh geuning ceurik keneh wae, meureun ngompo, buka popokna. Geus digentos popokna mewek keneh wae orok teh. Oh, digana mah teh cengklak gering ya. Bawa we ka dokter. Yeuh, ti mana nyaho budak gering? Lantaran budak nangis wae. Itulah bawaan. Mata ka ibu-ibu mun si abah mewek wae. Buru-buru eta buka asih. Nah, sabab geus kolot mah balik deui jadi tuh kan cek ibu. Nah, sana ngagenya. Najan Sulaiman ge susu lahir tapi nyaman. Di teangan susu eueuh aya hanapeun kelek. Ibu-ibu, bapak-bapak hormatan Ustaz kan ada keur corona. Rada bunga pemberian di imah baeud wae heuh. Baeud di imah teh teu jiga nu eueuh kan. Di dieu mah ngaji genah, ganjaran meunang. Cai wae geus marawa heuh. Lain marawa masing-masing. Gerenah disuguhan. Ya, diuk babarengan. Bapak darek pae geus ngurus. Matak mending ngaji. Sok seuri heula ngeuna. Itulah hidayatul wijdan, hidayah bawaan. Ternyata Allah beri bukan hanya kepada manusia, binatang pun Allah kasih. Hidayah bawaan. Lahir langsung be kekulunyungan geus bisa lempang dulu karek sajam teh. Gemel anak me. Ceurik anak me teh be hayo we lulumpatan. Ningalian susu nu jadi indung da puguhanan kakara lahir. Teu nyaho, tapi gepek kana susu indungna jempling we bebean teh. Ngahenen we kieu eta anak me. Saha nu ngajarna eta teh? Allah. Inilah hebatnya hidayatul wijdan, hidayah bawaan, instinktif. Jadi bukan hanya manusia, binatang pun Allah kasih. Artasnya apanya? Nu kedua, namanya hidayatul khawashi. Apa sih hidayatul khawashi? Itu hidayah pemasihan Allah
berupa alat indera. Apa sih alat indera itu? Indera itu artinya 5. Kulit, aya panguping, aya paningal, aya pangambung pencium, lantas lidah. Untuk apa? Hawasi anggota yang disebut alat indera itu adalah bagian terpenting dalam nikmatnya hidup karena ada alat indera. Lamun ayeuna geus teu ngangseun nanaon eta berarti eta bisa-bisa jelema bisa kena corona. Lamun geus mati rasa bahaya deui wae. Oleh karena itu dengan hidayatul khawasi kulit bisa ngaho apal mana nu cai nu haneut, mana cai anu tiis. Sugan ningali cai haneut ku panon kieu. Henteu Pak ku kulit. Oh haneut. Budak krieut tara ditampiling. Sabab oh haneut kulit. Tetapi kulit tidak cukup bisa membedakan ya, mana yang bahaya, mana yang tidak bahaya. Maka nanti muncul hidayah yang ketiga. Bayangkan Bu, lamun orang mesti diberi rasa eta ku lidah. Bisa ngebedakeun mana asin, mana amis. Karena irungkeun. Tara di mana-mana ge. Lamun bau jeung teu bau kakara kana irung. Nyebut bau nu dicabak ceuli gering deh. Itu bau naon sana? Bau naon? Anu dicabak ceuli sana bau-bau teuing sana aing. Teu cangkeul. Eta jelema berarti kurang beres. Oleh karena itu Allah kasih untuk apa? Biar manusia menemukan kenikmatan. Tetapi kata Allah, walakin aksarun nasi la yaskurun, ngan hanya kaloba jalma nu teu bisa syukur. Indahnya pendengaran, lamun teu nguping kumaha karaosna. Lamun teu tiasa ngangse kumaha karaosna. Lamun leungit rarasaan kumaha karaosna. Kenikmatan hilang. Justru Allah hidayatul khawasi bisa menikmati hidup, ninggal paninggal tiasa ningali warna-warna. Ya ibu-ibu kudungna rupa-rupa bisa. Nu koneng, nu hideung, nu belang, nu borontok deuleu. Aya kabeh tiu. Nah, make bisa ngabedakeun lantaran ninggal. Inilah anugerah ilahiyah, bagaimana indahnya bunga. Bagaimana indahnya pemandangan lantaran kurang dibere nu disebut paningal ku Allah. Itulah hidayatul khawasi. Ternyata lain unggul jama sasatuan ge sami dipasihan ku Allah. Bahkan anjing penciumannya lebih tajam ketimbang manusia. Urang mah teu apal kumaha ambeuna antara heroin rejeng rose brand. Sabab sarua rupana keur urang teu bisa ngabedakeun, tapi hebatna anjing itu bisa membedakan bagaimana baunya rose brand dan heroin. Nepikeun ku polisi anjing dibawa ka mamana. Urang teu bisa ngabedakeun dina jero taneuh aya mayit kecuali lamun katingali da kakara keneh kajadian nu disebut urugna galian pasir teh ku polisi mawa anjing ngagogog di dinya teh puguh. Oh di jero aya keneh gali deui. Itulah hidayatul khawasi yang Allah berikan ternyata
Bukan hanya manusia, tapi hewan pun Allah kasih. Ucing paningalina lamun tinu peuting 100% caang. Beda jeung jelema, lamun ti peuting dinu poek justru teu ningalina naon. Nya leres teu? Tapi jelema mah boga rarasaan unggul. Tak Pak Amud mah sok poek wae. Nah, hayang rarasaan wae. Bapak-bapak, ibu-ibu, itulah hidayatul khawasir. Plus berarti manusia dan hewan sampai dua hidayah adalah mazbisem, memiliki kesamaan. Kata siapa? Matak sato jelema teh ku ahli mantek mah hayawanun natik. Binatang nu bisa ngomong adalah manusia. Yang ketiga, itulah hidayatul akli. Hidayatul akli itu hidayah akal, Pak. Hidayah akal itu adalah hidayah yang hanya Allah berikan kepada manusia dan jin. Timimiti tidinya binatang geus teu dibere, Pak. Bedana jalma jeung binatang didinya tidak ada hidayatul akli, teu dibere keleuwihan akal, tapi diberi. Malaikat saja Allah tidak beri akal. Malaikat mah gawe nate taat jeung patuh ke Allah, tapi teu diberi akal. Sebab lamun akal identik dengan hawa nafsu. Mentak malaikat Allah nu hayang jadi RT. Da teu boga maka al-aqlu ini adalah bagian infotainment, boleh dikatakan bagian terpenting dari hidup manusia. Anu warna-warni tadi bisa dipelajari sampai kepada warna hijau itu cirinya adalah cirina eta teh lamun sampai ku akal maka penak, Pak. Lamun ngangol tudung beureum naon ieu teh cirina sampai ku para ahli psikologi ditemukan. Lamun make ieu akibatna, lamun make ieu dampaknya ini, lamun make ieu psikologi mah aing maka jeung tataranjang. Maka baju ieu salah, geus etong di ya, jika dokter anu geus kolot, profesor nu geus linglung. Ungarek KWC lantaran apik profesor, ungarek KWC teh ditulis catatan. Mawa anuk catet. Ya, sabun catat. Kolor catat. Kaos catat. Sikat, odol catat. Cai ibad. Rek baliknya gitu kene dikontrol. Kolor pasangkeun dina punuk. Kaos sangkeun na punuk. Sabun. Galayor. Curug teh bojona, "Bapak, eta nanaon?" Naon sampe nanaon? Lain nanaon eta anu nya akli. Oleh karena itu, akal itu luar biasa. Merupakan modal hirup jalma. Ngan hanya kalau jalma nu teu bisa ngagunakeun akal. Nah, kalau dipakai mikiran korupsi. Laras teu Bu? Kalau dipakai mikiran nu teu cager. Ya. Hayang kumaha aing hayang nyanung deui. Akal tah didinya mimiti teu cager. Ya. Sok sanajan Allah nu nitakna. Aing nitah ngawayu teh saha? Allah. Nya, lamun urang nolak kana Allah dorakan teu? Dorakan. Mimiti lieur tah.
Tak kusadek naros bade ngawidian sorge nikah deui moal. Gering. Nyaho dalil Allah nunita ari Allah wajar lamun loba na neraka awewe. Matak nu loba ngaji ge sabab sieun asup. Ibu-ibu bapak-bapak hormatan sim kuring kayak ieu teh lemur naon ya teh? Wis urang nyen jel heula ngarata tunuh. Bojong Pulus. Yo. Siap, Bu? Cobaan Bojong Pulus. Wis hebat. Ya, lamun cok usah teh jihad teh ngaji ahad, Bu. Ya. Jihad. Yes, yes, yes 3 kali. Siap jihad. Bojong Pulus. Jihad. Mencegah sate Indonesia merdeka. Siap Indonesia merdeka. Udah gagah lain merdeka. Jika mereka pae mereka cing hade atuh Indonesia merdeka. Ah gitu. Ulah sama teuing untuk coplok deui. Lamun usah takbir Allah. Cobaan Bojong Pulus. Jihad. Indonesia. Takbir. Allahu Akbar. Akseri heula gitu. Cing ngeunah hirup teh pepeudeun dahar henteu. Bapak-bapak, ibu-ibu, dan Ustaz. Itu adalah santai saja, Bu. Nubari nunutan santai banget. Jadi yang ketiga ini luar biasa Allah kasih. Pada nyanak naon kan? Oh. Hebat eh. No ketiga itu al-aqlu yang membedakan manusia dan hewan adalah di situ. Lamun sasatuan jahat tidak berbahaya karena teu make akal. Tapi kalau manusia jahat sudah pakai akal, maka lebih jahat ketimbang hewan. Maka eta di Sumedang ada produksi hui celemuk. Ya. Diwadahan karena tolomong ageng Pak. Geus pinuh tolomong panggil monyet. Burudul. Monyet nyokot hiji ewang gajleng. Leos hiji. Panggil we jelema. Mawa karum nu gelo. Gemel. Mawa karum. Ini menunjukkan manusia bisa lebih jahat ketimbang hewan lantaran dia sudah pakai akal. Inilah bahayanya manusia. Ya, bisa lebih jahat. Oleh karena itu Allah berfirman dalam surat Al-A'raf ayat 179. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Sar Gusti Allah kaurang geus nyadiakeun penghuni seuneu neraka jahanam adalah jin dan manusia. Jin jeung manusia nu kumaha ya Allah? Maka Allah jawab, lahum qulubun la yafqahuna biha. Jalma nu diberi akal tapi teu ngarti ku akalna, teu dipake akalna dina bebeneran Allah. Nu ku Allah dipasih paninggal, tapi paninggalna dianggo teu dianggo dina leres. Dipasihan panguping tapi pangupingna jadi dianggo dina leres. Maka surga si Allah
wayahna asup neraka jahanam. Sabab eta jalma adzallu leuwih sesat tibatan binatang. Nya contoh nu tadi wae, monyet mah nyokot hui teh hiji, jelema mah mawa karung. Si lurah di lembur Ustad, Lurah Joheri diberi bantuan aspal 8 Pak. 8 naon eta teh drum. Keur ngaspal jalan. Nah, di jalan keneh geus eueuh 3. Pertanyaan anak ku jelema ku monyet. Nah gitu. Jelema mah ka aspal diletakan goblok nanti. Aspal diuyup nu gelo eta. Monyet mah teu beukieun. Aya di bantuan paralon kanggo cai ti gunung. Ya, nilainya hampir 50 juta. Tempo dipasang teh eueuh. Setengahna teh ka mana? Teangan teh ka gunung meureun ku monyet. Asana moal Pak, manyak ku monyet moal beukieun. Manya make monyet beukieun paralon sana tuh. Aing geus kusaha ku jelema atuh teangan jelemana. Lain cicing wae cenah atuh. Eueuh nu ngari Pak ku jelema. Monyet paling ngadahar pupucukan nu aya kemangan. Jelema mah pupucukan kabeh diakan deui. Dadaunan kabeh didahar. Dimimiti putat segala macam daun pucuk, daun jawa kabeh ludes ku jelema. Aneh jelema bener. Nya laras teh. Monyet mah adem. Ngetak ulah sok nyiksa binatang cek Allah. Da nurut hirupna teh ka jelema. Mun aya beurit ka imah tong diteungeup. Da saya eta mah mara tara mawa boboko. Ya, paling ge menta dahar sawaragna geus larag mah balik deui. Moal meakeun. Nya lalu apa? Maka ada disebut ilmu nu disebut ilmu binatang. Bagaimana Rasul safakahul hayawan, kacinta Rasul kana binatang. Hebat Rasul, orang mah jauh. Aya orang udag. Matak apa yang terjadi? Ekosistem rusak. Berit di udag di tengah-tengah, mau gagang sapu. Tamu di tengah kalau katengah lengan sorangan. Berit mah tingkah mana? Ya, meni rame tengah puting eta suami istri moro berit, mereka ngoprot kesang, berit mah tingkah mana? Itulah binatang padahal beri akal henteu tapi cerdas. Itulah hidayatul awasyi, hidayatul wijdan. Bapak-bapak, ibu-ibu hormatan Ustaz. Oleh karena itu, agar manusia tidak sesat, agar manusia tidak binasa, maka muncullah hidayah yang keempat. Apa sih? Hidayatul al-hidayatul din, hidayah agama. Ini menunjukkan manusia itu Allah angkat semakin super lagi. Dengan agama itulah manusia bisa membedakan mana halal dan mana haram. Kalau akal itu sifatnya toleran, Bu. Rek diajak benar, hayu. Rek diajak tak benar, hayu. Itulah akal. Jalma diajar matematik, bisa manfaat kanggo amal soleh, bisa dimanfaatkan untuk amal salah. Ari akal mah sifatna teh toleran banget. Permisif, rek diajaki ge apaleun akal mah.
Rek diajak bener, hayu, diajak teu bener, hayu. Maka Allah dengan kasih sayangnya, Allah berikan manusia yang disebut dengan hidayatul-din, hidayah agama. Maka ad-din inilah memiliki manfaat atau memiliki fungsi yang luar biasa. Apa sih fungsi agama bagi manusia? Yang pertama sekali, fungsi agama itu musallamatun, menyelamatkan hidup manusia dengan agama. Selamatna jalma lantaran ku akal, tapi lantaran boga agama. Orang komunis hebat, tetapi akalnya ngan teu make agama hirupna. Maka Allah tidak mau hanya dengan akal, tapi harus punya agama. Betul-betul yang namanya ridho Allah tersampaikan. Sebab mual berharap ridho Allah tanpa agama. Mat bisen, semua rek nepi, semua rek ndugi, ya, lamun hirup teu make agama. Padahal tujuan orang hoyong kenging ridho Allah, berharap ridho Allah, tetapi tidak akan bisa diraih lamun teu make agama. Maka agama itu berfungsi sebagai wasilah, ya, al-muwasilu, yang mengantarkan mardotillah, dugi kena ridho Allah. Tah, matak ibu bapak kudu nganuhunkeun syukur ke Allah. Maka deuk ngaji ngariung kieu, ya, batur mah ye ibu-ibu teh aya nu tataranyang keneh ka warung teh make celana ponok kieu we bari nganyuk nu gelo teh. Geuleuh. Geus mah teh di baju heug nganyuk nu gelo teh. Mah pantes maneh heuh. Urang mah alhamdulillah subuh tadi geus nya indah kan ngariung berjamaah hate teh banglas. Teu kagamar lamun tara ngaji kalirna sirah. Murukan hirup ayeuna lieur. Di Bandung Barat nepi ka bulan Agustus, ibu-ibu nu minta cerai 5.000 orang. Pan ibu mah teu minta cerai. Nah, da ngaji atuh. Nu teu ngaji mah teu sabar, teu make agama hirup riweuh. Pan urang mah hirup make agama ngeunah. Sangsara indah, beunghar, komo, leres teh. Teu boga duit sabar, boga duit urang mah sodako. Tah geunahna dina agama teh kitu. Jelema nu sejen mah boga duit teh lain sodako. Ulin ber ka ditu. Ayo sono ngomong-ngomong rezeki urang ulin. Sayang heulang. Bet ka ditu. Sayang heulang, ngaranna ge sayang heulang, Mbak. Lain pang piknikan. Ya, jalanna hese, jaba jauh, datang ka ditu teh lain ngeunah, jaba pararanas. Urang mengaji ngeunah we bari nunutan lah. Kana hurukan teh seri ya. Matak mending ngaji wae. Ting pada teu boga duit meureun. Hah? Seueur artos matak nu rek meuli cai teh masjid tong keueung. Tinggal babeja ka ibu-ibu edarkeun kenslengna pasti menang 7 juta. Leres Bu? Sok guru edarkeun. Lain cicing wae pane atos. Nah atuh mere dengan 2.000. Moal nepi kana ridho Allah teh. 2.000 mau ojek geus sarmungeun narima deuleu. Tamak keur belok di jalan 2.000. Ibu-ibu, bapak-bapak, disitulah hidayatul adyan, hidayatul din, agama itu memandu, the guidance for our life, ya, hidup kita yang dapat mengantarkan to antizen what's the inspire, yang mengantarkan kita kepada tujuan yang mulia. Itulah agama.
Oleh karena itu, saya baca tulisannya Profesor Globe. Saya baca tulisannya yang namanya Gordon W. Alford, seorang peneliti yang bicara agama, ya, mengatakan bahwa orang yang berpegang agama yang dilakukan oleh Ehren P, seorang dari Belanda, yang mengatakan Milves is nothing when cynismus is ever the chair. Jangan telantarkan hidup Anda tanpa Tuhan. Siapa yang berpegang pada agama Tuhan, maka dialah yang akan selamat. Sebaliknya orang yang jauh dari agama Tuhan, dia akan celaka. Kalau dalam bahasa Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa jama nu teu hayang ngarti kana agama di dunia, maka eta jama ibarat jama nu teu nempo ibarat jama nu teu ningali, bahwa fil akhirati a'ma, maka di akhirat oge eta jama bakal lolong, wa adalu sabila, sesat jalan hirupna, moal papangih jeung ridho Allah. Oleh karena itu agama itu sangat penting. Mahtamat lan nabihi wa anna hadad din. Betapa pentingnya agama, karena agamalah yang mengantarkan kita kepada jalan yang lurus. Ya, inilah pentingnya agama. Oleh itu kajian dan ngaji seperti ini sangat penting. Kita buru tanpa kajian, tanpa agama, gagallah hidup. Najan benghar, najan pinter, temakai agama hancur, Pak. Saya taruhan, Pak. Kenapa negara ini hancur? Lain diurus ku jelema bararodo, lain diurus ku jelema balelagu, kabeh jelema nu paralintar jadi pejabat. Nah, Indonesia terpuruk teu make agama. Ibu-ibu, disitulah pentingnya agama, padahal Allah kasih hidayatul-din, hidayah agama. Hidayah agama dibagi dua, Pak. Ada hidayatul-din, adalah hidayah agama, tapi adalah dumasar karena dalil. Ibu-ibu, jalma teh ngerti agama teh diberi hidayah adalah salat. Nah, abad salat Allah nunita. Artos teh hakimus salat wa atuz zakat. Kenapa saum? Karena apal dalil kutiba alaikumus agama maka dalil ini sangat penting sekali. Wala taqrabuz zina innahu kana fahisatan sabila. Jangan sekali-kali dekat zina, karena tidak ada jalan hidup yang paling jelek kecuali adalah perzinahan. Ini yang paling ngeri kata Rasul, kata Allah dalam Quran surat Isra ayat 17. Jangan sekali-kali dekati kamu zina, karena zina itu jalan hidup yang terjelek. Oleh karena itu kita menjaga diri dari perbuatan itu karena tahu dalil. Itulah hidayatul dalalah. Ya. Yang kedua, hidayatul din itu namanya hidayatul taufik. Apa sih hidayatul taufik? Adalah hidayah dari adalah yang membangun kesadaran diri kermigawe agama. Nah, yang mahal itu hidayatul taufik. Itu mutlak milik Allah. Loba jama nu geus apal dalil, geus apal hukum, tapi migawe jeung sadar kena hukum hese, Pak. Sok lamun ustad naros bapak ibu terang nu korupsi, apaleun doraka. Nah, geuning korupsi, hidayatul taufik tidak ada. Aya artis ngajualan surabi ke Medan. Medan mahal eta.
2 jam 40 juta. 4 jam 80. Nah, mereka subuh 150. Nah, teu apaleun eta teh doraka. Nah, teu apaleun eta teh haram. Apa? Nah, atuh hidayatut taufik. Taufik tidak ada. Oleh itu yang paling mahal adalah hidayatut taufik. Rasulullah SAW gaduh paman namanya Abu Thalib. Kalau Abdul Muthalib mah kakekna, lamun Abu Thalib pamanna. Numbu mela kena agama habis-habisan. Bebeakan, Rasul rek dibunuh, dia yang membela. Rasul disarek dakwah, dia yang ke depan. Rasul diembargo, dia yang melawan. Ya, hebat sekali perjuangannya karena Islam. Hanya dalam sejarah diceritakan sayang diikan, tidak membaca syahadat, tidak dikenal sebagai muslim. Pas menjelang wafat, Rasul nangis ke Allah. Gusti, pun paman bela kena agama. Gusti Allah. Cerik Rasul prihatin lu jadi paman dek maocan asup Islam. Apa jawab Allah? Innaka latahdi man ahbabta. Anjeun moal bisa mere petunjuk ka jalma nu cinta ku anjeun. Itulah hidayatut taufik. Lain teu ngarti agama ngan teu meunang hidayah taufik. Maka yang paling mahal adalah hidayatut taufik. Nabi Nuh alaihissalam punya anak namanya siapa? Tuh, Kan'an, Mr. Kan'an. Walah, eta aneh diajak kena benar. Putra Nabi kapan? Nolak. Pas ku Allah diberi banjir, mung bareng jeung bapak sieun ka bawah benar. Sa'awi ila jabalin, saya moal bapak moal nuturkeun bapak, kuring marek ngojay wae ka gunung. Kenapa demikian? Kan hidayatut taufik. Mata lamun bapak jeung ibu ayeuna kaleresan tos siap sodako, tos siap ngaos papanasan juga kieu, tos kersa gugah subuh, sholat berjamaah ke masjid bapak-bapak. Inilah Allah sedang berpihak kepada kita dengan hidayah taufiknya. Bersyukurlah pada Allah. Hayang ngaji juga kieu teh lain gampang bu. Ngaranna ge jihad, ngaji ahad. Tegusan ke batur mas siap-siap nurek piknik ke Pangalengan ka Cileunca, anu bade ka Pondok Bali, ya, anu ka Pelabuhan Ratu, urang mangkalah kaji. Nah, dipikir-pikir ka arti kalah kacapek na wungkul piknik teh duit ya awak lulus bari capek mending ngaji deuleu balik ngaji molor. Ngeunah mending ngaji wae. Capek Pak Ustaz. Ya penting teh jam 2 karek balik. Pengawasan teh jam 2 wengi neme wangsul. Ayeuna jam 5 geus angkat ka dieu. Ayeuna di dieu keneh. Kedap deui jam 1 Cililin. Ya, ganu emung. Datang, tempo ngeusan, tempo bubar, kakara datang. Kenapa? Tidak punya motif di hatinya. Apa yang disebut dengan ridho Allah merupakan gampang. Membutuhkan hidayah itu taufik. Aya nu getol tebecus ngajina. Nongol. Iya, sekali lagi bajang polos. Oke, jihad. Indonesia. Takbir. Sekali lagi takbir. Bajang polos. Indonesia. Jihad. Mantap. Berarti
berarti cager kene ya akal. Otak berlian kene ya. Casakan can sarapan banyak. Hebat. Beda jeung profesor tadi. Kalau yang tatarannya enggak. Ada cara bagaimana meraih hidayah taufik untuk keluarga kita. Yang pertama tentu saja harus memiliki yang disebut dengan understanding of religion. Kudu hayang ngarti heula kana agama. Sabab moal menang hidayah taufik lamun teu paham agama. Sabab kalimat hidayah hanya ada dalam agama, Pak. Sebab kitu harus resep paham kana agama. Matak pangaosan juga kieu adalah bukannya sekedar membangun dalil, bukan sekedar ngapakeun dalil, tapi membangun semangat agama, ngarah paham kana agama. Tidak cukup hanya paham, harus punya animo yang disebut dengan dinamis. Maka disebut motivation of religion, semangat karena agama. Jika ibu-ibu ngaji ngalut, ngaji dia ngalut, itu semangat agama. Hese bu, lamun teu bebarengan jiga kieu mah. Leres teu bu? Ah, sanohoream ngaji teu eureun, aya mah eureun kabeh. Geus moal bener. Tetapi dibangun semangat agama. Jika orang kia insya Allah hidayah taufik menjadi milik kita. Karena dengan singgungan saudara dan teman ini, wargi jeung wargi, tetangga jeung tetangga, baraya jeung baraya, saihwan seagama, silih seblok, semangat Pak. Ini yang mahal, semangat agama. Ulah nepikeun ka masjid nepi ka kosong, eueuh nu salat Pak. Aya muazin di ustad. Eureun azan teh, naha? Capek. Capek naon? Capek hate. Aing mah nu adan setengah pae, setengah kojor. Nu ada tangan duaan aki-aki we, cenah hoream cenah adan teh. Ari ujang, lain kitu akalan ja. Adana cobaan jam 10. Memeh duhur sanegara burang teu pinuh masjid. Ai budak teu merukana lain heureuy. Nya deur teh jam 10 adan. Langkeung teh adan eta karekeba buru dueuh teh jelema. Ibu-ibu nu mawa susuk, nu mawa sapu. Saha nu adan saha jelema nu gelo anyar goblok cenah sia. Karek jam 10 geus adan cenah gelo cenah sia. Hei, eureun. Doa teh bapak-bapak mau pacu, mau naon, mau pengki segala. Sasa jelema nu geuring anyar sana teh. Karek hujan sabaraha poe geus kieu sana. Pinuh Pak masjid teh. Bener sana Ustaz pinuh. Ngan kabeh nujuh nu gelo ka aing. Lawan. Nya dilawan ku abdi ge. Sasa nyebutan nu gelo geus beres adan teh. Ye, nu gelo teh saha? Nu adan anu datang. Sabab nu karasa uing mah nu gelo teh nu datang. Ari adan dina waktuna teu datang. Ari adan lain waktu datang nu gelo teh saha? Eta nu adan pinter gitu. Lain balik jelema teh goblok cenah era. Urang disebut nu gelo cenah euy. Baralik. Benar saudara ada teori itu. Semangat agama Pak. Semangat agama itu bangun. Perlu sekali. Ustadz ngebimbing jamaah di As-Sunnah di Masjid Jamaah 11 Sukamulya. Subuh aya waktu teh mesti datang sih. Ayeuna teh subuh teh tara kurang teh 150 jalma. Ibu-ibu na protes, Ustaz sana Ustaz, ibu ge yang entong, ibu-ibu mah di bumi wae. Kewe ari ngaos. Ai ngaos ahad kahidua teh bagian Ustaz. Pinuh nu ngaos teh jiga kieu. Nu ti Sukamulya, nu ti Sukaleueur, nu ti Bojong Asih ngalut.
ada semangat agama. Inilah yang membahagiakan, menggembirakan di lingkungan Jamiah Persatuan Islam. Tapi di Batur Mahese. Bulan mulu jeung bulan Rajab ngaji teh. Lieur karena siranaga teh. Usah teh bangkrut cenah kecuali Rajab jeung mulut sad. Ibu-ibu, bapak-bapak yang saya hormati. Bagaimana yang kedua? Semangat agama, paham agama. Maka yang ketiga, bagaimana mendapat hidayah? Berdoalah pada Allah. Kamu kerbudak, kamu kerputra, kamu caroke, ya caroke. Jika nu teu betah di imah, doa. Kita sholat kalah mengelek hayam gaweana teh. Batur ke masjid dia mengelek hayam ke mana siapa? Saya kan lah. Ngaibakan ayam sana. Pugu rek ngadu hayam nu gelo deuleu. Ye doakeun salaki nu kitu teh. Lain dicarekan, bapak ti mana wae goblok sana sia. Kalau ngelek hayam lain usaha naon. Lain kitu Bu carana, tapi doa. Karena Allah memberikan jawaban, memberikan isyarat. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ngadawu pangaran anjeun nyangem. Ngadoa ka Allah. Allah pasti ngaijabah. Tong alit hayang naon ge ka Allah. Apalagi ingin mendapat hidayah taufik. Saya kasih contoh. Aya kiai di Subang. Putra pemegatna 5, istri 7, istri 3, jadi 10. Ya, sebarezi pemegat 5. Sebarezi. Berarti cerdas kene otak. Nah aja lain teh nyaho. Melu mikir teu. Eta budak anu 5 nu pamegat, nu istri ditarikahkeun ka ajengan kabeh santrina. Nu pamegat eueuh nu cager, Pak. Batur ngaji ngan ngagana teh jeung ngaladog we. Tapi kiai teu eureun ngadoa. Nah, tempo kiai pupus, maka nu nguruskeun pesantren ternyata geus maot mah nu jadi bapak jara di ajengan 5 anak. Kunaon bisa kitu? Hidayah taufik lantaran kudoa nu jadi bapak. Aya nu kitu bukti ustaz menyaksikan sendiri. Jadi kusabab kitu ibu-ibu keun barudak ngadoa we tong eureun ngadoa ka Allah. Bisa jadi diijabahna doa teh geus urang eueuh. Sebab Ustaz pernah ngadogikeun doa itu diijabah tuh ada yang kontan. Rek hujan geus pumpris-pumpris, urang na motor, aduh Gusti cing tahan ditahan Gusti tong marah hujan geus di bumi. Eta mah geus dugi ka bumi bret. Di doa diijabah langsung. Sering gitunya. Nah, doa teh dahsyat nanti kitu. Hujan rek turun bisa dihalang. Aya deui doa teh diijabahna teh mangsana urang keur jumeneng keneh. Gusti mudah-mudahan tanah teh payu yeuh hayang sodako, hayang ka pasantren ka Ustaz Komar. Karunya keur bangun segala kusorangan. Ceurik we. Itu Ibu Yanti di Bandung di Pasteur. Doa diijabah. Kebagian Ustaz teh ngabangun. Berarti jangkanya di karakter. Aya doa diijabah mangsana urang geus pupus. Jika ajengan ulama. Jadi ulah harapan doa selalu dikabul, tidak dikabul, dikabul. Cuman cara dan waktunya itu. Aya nu langsung, aya nu jeda waktu, mangsana urang aya kene, aya diijabah mangsana urang geus ngantuk. Mata doa adalah kunci bagaimana kita mendapat yang disebut dengan hidayatut taufik.
anu kaopat wa alhiqna bis-sholihin, bergaulah dengan orang-orang soleh. Lamun menang hidayah taufik, maka harus bergaul dengan orang-orang soleh. Insya Allah, kurang kabawa soleh. Lamun gaul jenuh teu calager, gaul jenuh teu para roguh, kabawa goreng. Hidayah taufik, doa mau diijabah, hidayah mau menang. Maka gaulah dengan orang-orang yang baik. Itulah mendapatkan hidayah taufik. Sangat mahal sekali. Sampai Rasul saja menangis. Ya, karena itu hak prerogatif Allah. Dalam Al-Quran surat Al-Baqarah Allah berfirman, yudillullahu mayyasa wa yahdi mayyasa. Loba zaman nu sesat, loba zaman nu menang petunjuk ti Allah. Sangat tergantung motivasi dan semangat. Paham agama, semangat agama, resep ngadoa, resep gaul jeung nu saleh, kan gitu ya. Maka yang kelima adalah at-tawajuh, tawajuhun nafs, ya, tawajuhun nafsu ila amalis soleh, konsentrasi, lamun migawe karena amal soleh, jangan terbetik dalam hati kita ingin berbuat dosa. Ulah kapikir dina awak, hayang, maka hayang migawe dosa, jangan. Ngarah menang hidayah taufik. Ulah ngadoakeun salah kitu pae sana ingin kawin deui. Doraka jauh tina hidayah taufik nu kitu. Sarwana salah kitu ge modal sia aing rek kawin deui, doraka, haram. Karena kalimat ad-du'a lil khair, doa itu selamanya untuk kebaikan. Tidak boleh doa untuk kecelakaan. Rasul tidak pernah doa untuk kecelakaan. Kalau kita baca hadis Rasul, ketika hijrah ke Taif, dilempar batu, dibaledogan ku batu, pelipisnya berdarah, pundaknya berdarah, punggungnya berdarah, nepikeun ka acuk teh garing ku getih Pak. Kangjeng Rasul waktu hijrah ke Taif, sampai Umar bin Khattab marah, Rasul izinan, saya akan serang kampung Taif itu. Habiskan mas saya dengan pasukan saya. Kata Abu Bakar, kata Rasul, jangan. Meni capek-capek amat. Kan di baledauna ge saya. Nah, ente milu riweuh cicing. Datang Umar bin Khattab, minta izin deui. Diserang sana ku aing. Wani-wani ka Kangjeng Rasul. Cek Rasul teh entok capek, calik ku salina. Dar we caralik urang ngadoa. Dar teh Rasul ngadoa. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lam. Ya Allah, pasian pitu eta kaum migawe kitu rancang paham agama. Inilah hebatnya Rasul. Oleh kedua, khair, selamanya untuk kebaikan. Jangan sekali-kali aya jelema ka urang mending ngenye ya. Jangan didoakan yang jelek, doakanlah yang baik. Ya. Maru meni geuleuh ai. Bapakna juga nu hayang deui heuh. Entok doakeun. Bapak cing soleh narima deui si bapak daekeun gitu. Lain ulah mun itu mah keun we. Nah, da di soleh nya. Pan hoyong loba surga sanes. Ibu-ibu sok izinan saroget sana nikah deui. Bade di widian moal? Teu jadi asup surga negara. Moal jadi asup surga. Mesti ngaji ngapoe kikieuan. Moal buta. Lamun bapana hoyongan namun mongon mentok ditawaran kan. Bisa daekeun. Yang ke berapa? Ya 5 ya genep na kumaha nu bener we atuh. Saterusna we lah. Ya. Yang ke berapapun terserah yang apa sih yang ini yang paling berat Pak. Nu tadi teh
Zihad, mencari, bercoba untuk mendapat ridho, insya Allah akan mendapat ridho. Sebab di Al-Quran Allah ngadawu, zahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sing saja manusihat milari Allah, ku Allah bakal diberi petunjuk jalan, ya, anu diridhoi ku Allah. Inilah hidayah yang Allah tawarkan kepada kita. Ada hidayatul wijdan, hidayatul khawas, hidayatul akli, hidayatul ad-din. Din dibagi dua, ada hidayatul dalalah dan hidayatul taufik. Salah kalau orang billahi taufik, seharusnya billahil hidayah. Nah, bener tuh. Billahi taufik wal hidayah, kuduna teh hidayah taufik, billahil hidayah wa taufik. Bapak-bapak, ibu-ibu hormatan simkuring, tekaros parantos 7:30. Mudah-mudahan tekaros. Amin. Ini luar biasa. Kenapa itu penting? Karena hidayahlah yang mengantarkan kita masuk pada kelompok minan nabiyyin wasuhada wassolihin. Jadi yang dimaksud ini siratal mustaqim, siapa yang mendapat petunjuk yang lurus adalah nabi, orang-orang syahid, orang-orang soleh. Kumargi gitu mudah-mudahan orang sadayana kalbat anu kengi hidayah ti Allah Subhanahu wa taala, ya, wabil khusus hidayatut taufik. Sakitu nu kasangakeun luhur saur bahet sarek mugi ageungna waktu insyaallah sanes waktos tepang deui. Lemur naon Bu ieu teh? Siap, bojong polos. Sok rada tarikan nek balik ieu teh. Sekali deui bojong polos. Zihad. Takbir. Indonesia. Bojong polos. Indonesia. Takbir. Rek balik mah keren. Bapak-bapak insyaallah tepang deui sanes waktos ya Bu ya. Ustaz nyangakeun doa ya, mudah-mudahan sadayana dipasihan sehat walafiat. Nu kadua mudah-mudahan putra putri Bapak nu cakat nu tebi putu mantu nu aya nu tebi ya dipasihan janten jamin nu soleh solihah. Nu katilu ibu bapak sadayana sami hadir, mudah-mudahan dianugerahi rizki ku Allah anu halal anu berkah cekap kau bekal ibadah urang. Anu kaopat mudah-mudahan sadar diri duka enjing duka geto wangsul ka Allah, mudah-mudahan sadayana aya dina husnul khotimah. Margi usum corona urang ngadoa ya tuturkeun Ustaz, mudah-mudahan urang ditebihkeun tina corona ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga Allahumma inni a'udzubika minal barosi wal jununi wal judami wa min sayyi'il asqami. Allahumma inni a'udzubika minal barosi wal jununi wal judami wa min sayyi'il asqami. Sekali di Allahumma inni a'udzubika minal barosi wal jununi wal judami wa min sayyi'il asqami. Amin ya rabbal artosna ya Allah, abdi nyalindungkeun diri ka Allah tina panyawat kusta, panyawat stres anu jiga nu gelo ya, tina lepra nu maot ngadadak, wa min sayyi'il asqam sareng tina corona anu akibatna awon kamu abdi sadaya. Amin ya rabbal. Sakitu nu kasangkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.